aya babasan anu unina adu bako. Saur Tatang Sumarsono dina bukuna, baheula aya kabiasaan dina sareureuhna gawe sasarina pabuburit lalaki sok ting rariung bari ngobrol ngaler ngidul. Salebeting kitu teh maranehna sok bari siliasaan bako, diicip-icip mana nu pangeunahna nya disebut weh ngadu bako. Ari harti nu dikandung dina bebasan ngadu bako oge teu jauh ti dinya, eta ngadon ngawangkong ngobrol ngaler ngidul bari teu puguh jejerna. Tur anu dikaharepkeunana oge lain perkara penting.